Nasib aing tapi ka kieu na kalakuan si Rete ai hayam diurus ari aing anu pangagawekeun segala rupa nepi ka sasapu ngepel tapi ka segala rupa na dipanggawekeun ku aing teu diurus can madang aing teu isuk sugan aya pikiran hayang mere dahar ka aing nu aya kalatan nulis meureun aing ku tetel oge lamun cacakan meureun aing gering dirawat atoheun meureun aing mah meureun paeh oge di situ mah nasib tapi kecil tinggi nasib aing. Oh gunung anu jauh di ditu mengapa aku teh nasib kieu-kieu teuing. Cobalah kamu bicara padaku. Oh jagong anu pareton nasib aing nepi ka kieu. Era aing terek mewek. Nasib aing nepi ka kieu teuing boga dunungan teh koret meditna kabina-bina somboro ayeuna aing meuli popen dibere ongkos ojek dibere ongkos kendaraan nu aya aing ayeuna ge dahar ti isuk can dahar sugan dibere sugan ngingetkeun ka nu beuteung aing ai hayamna diurus ari aing ku tetelo oge duli geura RT naon nu kitu dunungan naon nu kitu nasib aing nepi ka kieu-kieu teuing mani jauh di aing orang beli na teh. Hari dari turutkeun na rumasa aing teh numpang hirup ka manehna. Hari diturutkeun beri asa kumaha teh kanu hirup aing. Tong boro aya laku contoh we aing. Hayang ti isuk candahan sugan meureun ngingetkeun anu beuteung aing. Nu aya kalak hayamna ditiheulakeun. Nasib noyak ketebak angin jika lawasna gupaina nu lawas hilang atuh kamana duka di mana. Sebenarnya nama aing teh hirup teh cita-cita mah hayang jadi penyanyi. Kan indung aing nu kituna nama teh geuwat pangdaftarkeun ka Akademi Kebidanan ngadon hanteu tuh dah heug we aing gagal jadi penyanyi. Kita cek aing teh buru uing cen teh hayang jadi pilot daftarkeun cen teh ka Komisi Tinju Indonesia teu tulus keneh we heug we tuntunan nama nasib aing jadi kieu. Aing nu kituna nama nasib. Gong, berilah aku kacamata, Gong. Gong,
Kacamata. Jawab batu jawab. Kacamata nah. Hatur nuhun. Hatur nuhun jago, hatur nuhun ya mah. Minta kacamata yang udah datang atet kalung. Tapi dah dulu lah. Penting datang orangan ganteng aing. Lumayan. Nuhun gong. Daun kelapa goyang ketebakan Bapak kunaha sedihnya pasti ada yang tadi nyanyi. Hampura Pak, lamun Bapak sedih, kuing oge teh keur sedih, jadi patangnya nyanyi teh. Hampura. Sana sedih mireng suara Bapak, abi mah. Kunaon atuh? Lapar teh tilu dinten teh mama. Boron geus atoh aing nyanyi Sugandaya nu sedih we. Horeng hayang madang cenah tilu poe can madang sarua jeung aing. Beungeutna pikarunya sarua pisan di jeung aing pikarunya. Sarua Pak aing kitu. Atuh mah 2000 jeung boleh sagu. Karunya teh. Ya aya 5.000. Angsulan 3.000 wa dieu. Geus satu kabekeun we uang sule. Andi geger peser sangu 3.000 na Pak. Sayang sulna. Ya setelah di bade peser sangu ke dibekasikeun ka Bapak. Bapak tuh ditilik-tilik mah jangan wedan anyar ceurik we. Sia nyebut wedan anyar kaing. Ya naon atuh Pak? Geus lila aing mah. Sok ada ngata duit 5.000 na. Sok. Mulai sangu. Nah iya tuh Pak. Ya tuh setelah tadi katanya. Pak. Ada tarik dulu. Tarik dulu. Apa? Mari ngobrol naon di pagi mau tiga dulu di artusna. Iya. Ya cepengan lah, artus enggak diteas cepengan. Eta susut lah tong ceurik atuh gila kos budaknya. Atuh susut teh make baju dengan gila kos budak pisannya. Rambut atuh sarung Bapak. Iya. Entos. Wah, Pak. Jadi kieu abi teh sebenarnya mah jalmi gaduh. Kusabab tadi Bapak tos nolongan abinya. Tos masih yang acis. Dia kanggo Bapak cek. Mangga kanggo Bapak. Naon dia, Pak? Cek kanggo Bapak mangga. Wah. Bapak YouTuber pastinya anu nyamar jadi nugelonya. Lain YouTuber urang mah ikhlas sok wae eta cek. 1 miliar. YouTuber lah anu nyamar jadi nugelo geus heubeul lain anyar keneh. Lain urang mah lain YouTuber, urang mah ikhlas Ridho. Tah cek 1 miliar kanggo Bapak. Ngeureus ieu, Pak. Ieu artos agung, Pak. Mohon ditampi. Cek Ngeureus ieu, Pak. Mohon kanggo Bapak. Jadi enak di saja. Atur Pak. Aduh. Gedenya.
Semeliar. Wah. Semeliar gede. Ku aing si rete bisa digawekeun di aing. Boga duit 1 miliar mah. Tapi kumaha cara nyairkeun ieu nya? Tengah di aing mah. Monyet diduruk mah, da beak meureun. Ah, tanyakeun deui ku aing mah, di mana? Pak. Naon deui? Hari dia teh. Atas ban 1 miliar. Mohon. Ieu lem nyairkeun anak kumaha? Oh, nyairkeunna. Ada. Nyairkeun. Talik. Ayam. Duit. Oh. Kumaha duit? Oh nyair. Sok kurang dicairkeun tapi Kudu mayar deui kitu maksudna bapak teh ngomongkeun 100 kabi. nah eta. Haruh. Duit teh yang sakieu-kieu nanti si rete. Bikeun we kitu ku aing. Tapi lamun dibikeun bisi ngamuk deui. Moal kitu nya. Ah, bikeun we ku aing lah. Iya teh. Tapi biasa cair ini, Pak. Biasa cair. Biasa kurang cairkeun tapi duit. Sok atuh. Kita sabarana nama Pak Abi teh pan di pewarang Master Popen kudunungan ku rete. Nah, jadi kumaha ieu da aya sosial personal. Alah, kagantian ku duit 1 miliar ge jeung pabrik-pabrik lah sugan eta mah. Abeuli. Mun atuh ieu Sok ka dieu. teh kumaha ieu cara nyairkeun apa? Bapak tinggal dongkap we nya ka bank anu tercantum di dieu tah. Ke bapak tinggal dongkap we ka ditu. Oh, tinggal dongkap ka bank tadi. Mohon tah aya di dieu tah. Oh. Ke moal disangka sasaha ke di ditu. Moal tinggal dongkap unggul bari nyairkeun. Mun atuh Pak, hatur nuhun pisan. Mohon. 1 miliar. 1 miliar. Kumigo. Miliar. Bukan aing boga duit 1 miliar. Geus boga duit 1 miliar moal heuh sasapu deui di si rete. Moal heuh ku si rete ayeuna aing dihasarwakeun yang hayam duli cara ku panyakit teh loge. Engke mah ku aing turunkeun jabatanana geus boga duit 1 miliar mah. Jadi hancip ku aing turunkeun. Moal boga pagawean ke mah ku aing. Ayeuna ngareuna aing boga duit 1 miliar. Ku aing mah diturunkeun di kana digawe bisa sapu di aing. Ku aing di kandangan kana teh telo pokona nama si retena. 1 miliar pokona nama. Meuli biskuit aing mah 3 truk rek dibagikeun. Pang-pangna tarasi. Tetangga aing sok baru tueun tarasi. Rek meuli 5 kontainer mah aing mah pokona nama.